Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي وإيا بتقوى الله قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله يأمر amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil 'adl innallaha ni'ma ya'idukum innallaha kana sami'an basira. Al-Quran Surat An-Nisa ayat ke-58. Para ikhwatu iman, ahli pangosan, dimuliakan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, kalayan irodah miwah inayah Allah azza wa jalla, urang sadayana dina ieu wengi tiasa patepung lawung patepang rarai. Dina laragat ta'mirul masajid, anu mudah-mudahan amal-amal urang sadayana, khususna amaliah urang sadayana dina ieu saat, dicatat ku Allah subhanahu wa ta'ala sarta disimpen dina tingkatan amal anu panghade-hadena, nyata singkalebet ibadah anu mabrur. Ibu bapa nu dimuliakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala, ibu alhamdulillah simkuring bingah amar watasuta bingah kagiri-giri ningal ibu-ibu bapak-bapak dina ieu saat kalayan aya dina kasehatan, mudah-mudahan sehat sareng afiatna. Oge bingah ningal pamenteu ibu-ibu bapak-bapak dina ieu saat katingal marahmai cerah nuduhkeun aya dina kagumbiraan kapunggahannya panya. Memang laras bu, emang salarasna setiap saat urang kedah menampakkan rarai anu atau napi pamunte anu cerah ceria, terutama ibu bapa sur ahli kesehatan meseurkeun rada seurkeun senyum bu, seurkeun senyum entong samutu teh entong bu, naon margina nalika urang senyum, maka didinya saur para ahli kesehatan aya 5 otot anu terlibat sekitar tetapi seputar lambai urang. Oge teu kiranti ngalibatkeun 48 otot-otot nu aya dina pameunteu sareng dina
Ieu tabu naon itu tabu? Dina lehernya, tapi tenggeknya banyak sunana mah tenggeknya kada ulah beuheungnya. Ari beuheung mah beuheung entok, beuheung hayam pantes tah. Jalmi mah ulah tenggek tah eta. Nah, nalika hiji jalmi senyum ngagalungnya sunda namanya, maka tina otot-otot eta mampu memproduksi hormon endorfin saur aranjeunanna. Anu mana eta hormon endorfin teh saurna tiasa mengurangi rasa sakit secara fisik oge psikis. Memawi bu jalmi-jalmi anu seueur senyum, anu mudah senyum, itu kelihatanana selalu cerah, selalu cerianya. Benten jeung samutut wae nya. Nu samutut mah bu seueur duit geus susah we gitu. Memawi bu seorang profesor Jepang anjeunna ngaekeun penelitian yang terjadina panyawat-panyawat hipertensi itu saurna saleh disebabkan kesalahan pola makan semata. Nanging ti antawisna karena tidak bisa memanage emosi seueur amek, seueur samutut, sehingga kalituna timbul weh bu. Kulantaran seueur amek mah timbul bebari naik darah. Kumagi kitu sim kuring alhamdulillah ningal bapak-bapak ibu-ibu dina ieu saat katingal seueur ngagalenyuna. Mudah-mudahan ieu jadi kesehatan kanggo urang sadayana. Oge ti antawisna ari senyum teh ngarupakeun hiji sedekah. Sedekah anu eta senyum mah hiji murah, mudah bagi sedekah kanggo urang sadayana. Nah, ihwatu iman ngayakeun ku Allah Subhanahu wa taala eta rupina ieu mah sekedar pangantur we, pangajpang jajap rupina. Dina ieu saha sim kuring moal seueur dalil. Kumargi ari dalil mah geus padah bisa, geus padah apal, Pak. Bu, dalil mah geus padah apal dan hese teh lain ngapalkeun dalil, tapi nu hese mah nyaeta ngamalkeun dalil. Ngapalkeun dalil mah budak ge sapoe apal dalil mah. Tapi ngamalkeun dalil boro-boro budak kolot ge hese nyebutnya. Hese ngamalkeun dalil mah. Leres, Bu? Leres. Lain hese teh ngamalkeunana dalil mah apal sabaraha rupi ka sababaraha puluh hadis, sababaraha ratus hadis hafal. Tapi nu susah teh ngamalkeunana. Ibu bapak nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala dina muqaddimah sim kuring ngaoskeun salah sahiji ayat nu kaunggal dina surat An-Nisa ayat ke-58 anu unggalna innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Kusim kuring ulang terjemah heula supados engke aya gambaran, mudah-mudahan geus kagambar tiasa kapaham. Sayaktosna Allah marentah marane supaya marane mulangkeun atawa masrahkeun amanat, amanat-amanat ka anu hakna. Lajeng terasan tina eta ayat wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl sarta Allah marentah marane supaya upama marane ngahukuman papada manusia hukuman ku hukum anu adil inna allaha ni'ma ya'idukum sayaktosna Allah teh pangsae sayana maparin nasihat kamarane innallaha kana sami'an basira sayaktosna Allah teh salamina maha ngadangutur maha uninga. Nah, insyaallah rupina upami parantos katerjemah sakedikna bakal aya gambaran bahwa
ayat ieu ngarupikeun hiji manhaj Islam anu marentahkeun yen setiap individu muslim sangkan bersifat jujur. Sangkan setiap pribadi-pribadi muslim ngabogaan sifat amanah. Tah, naon ari amanah teh? Cing Bu, Pak, naon ari amanah teh? Mununya Bu, naon ari amanah teh? Cing. Tukang nguji ahmanya. Naon ari amanah teh? Nah. Kieu atuh Bu, Pak. Ari amanah atawi dina Quran nama amanat eta teh ngarupakeun bentuk jama tina amanat. Ari jama nama amanat pami mufradna amanat. Saos amanah. Nah, eta teh hartosna amanat teh mayu tamanu so alaihi. Nu dititipkeun, nu diamanahkeun ka salah saurang. Naon bae perkara nu diamanahkeun ka salah saurang eta disebutna amanah. Nya berkembang harti secara urfi yang disebut amanah teh kieu welah harta batur lain harta urang. Harta batur nu aya di urang eta harti secara urfi. Ame gampang kapahamna. Nah. Upami urang ninggal kana runtuyan eta ayat Allah nimbalan ku kalimah innallaha ya'murukum an tu'addul amanat ila ahliha. Ieu teh Bu, Pak, kalam sapertos kieu teh sebatna teh kalam khobar, bentukna mah khobar. Tapi maksud tina eta ayat hartina wajib. Allah geus marentahkeun, Allah ngawajibkeun ka maraneh sangkan maraneh bisa ngalaksanakeun kana amanat. Nah, ikhwatu iman nu dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Terus upami urang ngalenyepan tina ayat nu tadi, eta ayat ditegaskeun ku kalimah inna anu ngarupikeun huruf taukid, huruf panguat, nuduhkeun yang bener-bener Allah ngawajibkeun tiap-tiap jalma sangkan berpribadi atau bersifat mempunyai pribadi jujur. Lajeng upami urang ningal kana runtuhan ayat saterasna nyaeta Bu, di dia Allah sabara kali mengulang kalimah innallaha cobi tadi tina ayat tadi manawi ibu bapa tadi aya anu merhatoskeun simkuring ngaoskeun eta ayat sabara kali Allah mengulang kalimah innallaha cobi sabara kali mudah-mudahan aya anu hafid aya anu hafal Al-Qur'an dina ayat ka 58 surat An-Nisa Allah sabara kali mengulang kalimat innallaha kulan tilu kali Allah mengurang kalimah innallaha nya disebabna tikrar pengulangan kalimah kanggo naon Allah mengurang kalimah innallaha logika tilu kali dina eta ayat ieu tujuanana saya sanes kanggo nuwuhkeun rasa kaduhus kanggo nuwuhkeun keagungan Allah dina pribadi-pribadi manusia. Cing atuh diulang-ulang teuing mah ari kali ari ngadenge teuing kalimah Allah deui, Allah deui mah sugan we dina hate teh aya rasa hayang ngagungkeun Allah Subhanahu wa taala. Na iwatu iman eta tinjauan tina ieu ayat. Lajeng sateuacan simkuring dugi kana penjelasan anu sebut tafsir
maka langkung ti prinsip kuring bak di dia sejak ngadugikanlah sababu nuzul tina iya ayat. Kuma sababu nuzul tina iya ayat teh. Nya sababu nuzul tina iya ayat teh nya eta nalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paratus berhasil ngabebaskeun kota Mekah. Lajeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeuna nyauran salah sahiji sahabatna anu jenengan Utsman bin Talhah. Lajeng Utsman bin Talhah harita ngumpulan kana panyaur anjeuna. Sabada papayon-payon sareng Rasulullah, sareng Rasulullah kieu, ya Utsman kalieukeun kunci Ka'bah pasrahkeun ka kaula. Nalika Utsman bin Talhah harita bade masrahkeun kunci Ka'bah ka Rasulullah, sakumaha mulut mantenna, harita Al-Abbas nyelengkeun. Cek Al-Abbas kieu kalieukeun we kunci Ka'bah teh kukuringkeun we aya mah kuring bagian ngajaga Ka'bah kuring nu bakal ngajamu jalma-jalma nu ibadah haji geus dipasrahkeun ka kuring. Nah, ku Utsman bin Talhah harita teu dipasrahkeun, dicekal ku Utsman bin Talhah harita Rasulullah Utsman kadieukeun ka kaulakeun. Lajeng sabada Rasul nyauran deui, sabada Rasul nanyakeun deui, nu urang dipasrahkeun harita Utsman bin Talhah masrahkeun ka Rasulullah bari nyebatkeun abdi masrahkeun ieu kunci, ieu titipan sebagai amanah Allah. Ya. Iwatu iman dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sabada Rasul nampi eta kunci Ka'bah, lajeng Rasulullah muka kunci Ka'bah terus mantenna lebet, kalebet terus mantenna ngunci deui terus mantenna tawaf di dinya. Nya harita sabada beres tawaf harita saur sapali ahli tafsir lungsur ieu ayat saestuna Allah marentah marane sangkan masrahkeun amanah teh masrahkeun dimulangkeun amanah ka jalmi anu hakna anu harita anu bagiannya kal kunci Ka'bah teh nyaeta Utsman bin Talhah nya ku Rasulullah sabada anjeunna nampi wahyu disangakeun deui ka Utsman bin Talhah margi harita Utsman bin Talhah anu ngajaga anu purah ngajaga kunci Ka'bah. Ikhwatu iman dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi dieu jelas katingal bagaimana keamanahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ingat kecap tina kalimah amanat iludukeun kana jama anu nganung harti di dieu Allah marentah sangkan marane mulangkeun rupa-rupa amanah atawa ngalaksanakeun rupa-rupa amanah mulangkeun eta amanah ka anu hakna. Maka para ahli tafsir anjeunna nguningakeun disebut amanah teh ieu sabah rupa di dieu tiasa nyanak harti anu umum saalanjeunna nyaeta aya amanah anu patula patali hubungan jeung Allah antara manusia jeung Allah aya amanah anu patula patali ieu mah amanah nu kudu dicumponan ka diri sorangan aya oge amanah anu patula patali jeung milik jalma-jalma anu sejen. Nah anu disebut ku ari tafsir nyaeta disebut al-wadi'ah nyaeta barang-barang titipan tah ieu saur para ahli tafsir ngiyakeun bahwa barang-barang titipan amanah anu patula patali jeung al-wadi'ah ieu anu langkung berat. Ieu langkung berat nyaeta amanah-amanah anu patula patali jeung masalah-masalah titipan. Naon margina disebut berat eta masalah amanah? Margi Rasul kantos ngunyakeun kieu. Ieu hadis derajatna marfu. Al-qatlu fi sabilillah yukaffiru dzunuba kullah. Jalmi maot dina jalan Allah, gugur dina jalan Allah eta bakal bisa ngahapus sakabeh dosa-dosana. Illal amanah kajaba masalah amanah mah ieu wayahna kedah dicumponan heula.
balik wayahna masalah amanah mah ieu kedah dicumpulan heula. Terutama amanah-amanah anu patula patali jeung milik-milik jalma anu sejen. Iya. Ieu teh iman ngiyakeun ku Allah Subhanahu wa taala nu mawi Abu Bakar As-Siddiq narika anjeunna bade lireun jadi khalifah. Anjeunna ngempelkeun para sahabat nu sanesna sarta anjeunna sasauran kuring ayeuna rek eureun jadi khalifah. Ngan sameh kuring eureun coba ku aranjeun pangmariksakeun bisi aya harta nagara nu kabawa kusim kuring cik Abu Bakar, bisi aya harta tangga anu kapake kusim kuring lantaran kuring sieun cik Abu Bakar As-Siddiq engke kuring didakwa ku Allah Subhanahu wa taala. Margi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayeuna geus ngeliatkeun kieu mau golama sibran minal ardh tuwiqahu sab'in ardiyin. Sahabae jalma-jalma anu pernah ngadolim hakta tanggana sok sanajan sibran sajengkal tina tanah, tina tanah. Maka Rasulullah tuwiqahu baris dikongkoyangkan ke kaeta jalma teh 7 lapis bumi. Kacida beratna ieu masalah amanah. Mumawi iwatu iman upami urang ninggal sepuh-sepuh kapungkur kaapikan aranjeunanana. Kaapikan aranjeunanana nu katinggal dina nalika anjeunna ngabangun hiji bumi. Aduh anjeunna sangat memperhatikan pisan batas-batasna. Da kapungkur mah kaalaman kusim kuring. Nepi ka pipir jeung pipir teh buruan teh lalega. Nepi ka aya pipir keur ulin. Eta pipir teh tiasa dipake nyuhan ku tukang dagang nu narangung. Tiasa dipake ulin ku barudak. Walaupun orang tua kapungkur mungkin teh seueur daeung. Mungkin teh seueur kanyaona siga jalma-jalma nu ayeuna berebet dalil. Teu seueur mungkin, tapi ketika dia mendengar suatu hadis atau upami aranjeunanana ngadangu hiji katerangan ku anjeunna sok diterapkeun da sim kuring kapungkur mah sim kuring budak hapal jarang-jarang pangaosan juga ayeuna ayeuna mah bu unggal minggu nyuhunnya di mana-mana makana unggal poe nu jitu nu jimat ngaji Jumat anu mingguan aya nu reboan aya nah ayeuna mah seueur dalil mah. Terus pada apa lu kalau dalil mata kesini kuring hutbah tinggalan ke naun. Dan dalil maka bayi terus pada apa lah ya nama. Tak jami-jami kapungkur nalika salah satu jati antara amanah nalika anjena ngawangun bumi. Kusim kuring ditinggal kapungkur mah. Aranjena nana siun upami buruanana atau panyaweran ngecelakna cai kanu batur siunan anjena mah. Dipikir terus gente. Nah, tuh ngarangkung kan kade atau menu batur, tuh menang, cek apa teh? Tuh menang atau mah? Tuh menang ngelewihan tanah batur saeutik oge. Ngawi ti ditu kadang-kadang sameter aya panyaweran teh tara kanu batu nyurugna teh. Kanu anjeunna mah ngacilakna teh. Ti ditu sameter aya 2 meter bisa dipake ulin barudak. Pan ayeuna budak ulin geus hese. Tungtuna budak ulin teh di masjid teh kasempetan, masjid lega, nu mengbal, nu naon kebo kosong mah kitu masjid teh. Lagus ku tempat ulin bangulama teh aya buruanna lega lantaran jami-jamina pada ngamalkeun dalil kadang-kadang dalil mah teu apalin kumaha cita eta teh pak dalilna ah poho deui cenah teu apal ngan eta mah cenah teu katerang eusina we cenah teu meunang saha jalma anu ngadolim hak tetanggana cenah sok sajeng sajengkal tina tanuh maka bisa dikongkoyangkeun ka manehanna 7 lapis bumi. Nah, iwatu iman lumayakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Di dieu jelas Rasul lumayakeun tadi teh al-qatlu fi sabilillah yukaffiru dzunub kullah illa al-amanah. Gugur jalan Allah tiasa ngahapus dosa sakabehna kajaba masalah amanah mah wayahna. Kudu ditepikeun heula, dicumponan heula. Terutami amanah-amanah anu disebut ku ahli tafsir al-wadi'ah, barang-barang titipan. Nah,
Untuk masalah barang-barang titipan, maka para ahli tafsir anjeuna ngeunyakeun. Ceuk aranjeuna aya opat anu patula patali jeung alwadi'ah. Anu kahiji ceuk anjeuna aluqtah. Naon aluqtah teh Bu? Aluqtah teh lamun ceuk basa urang mah ayeuna barang-barang timuan aluqtah teh. Barang-barang nu patula patali jeung panimu. Cing ibu bapak, nalika ibu menak hiji barang di jalan, tong ageung teuing Bu menak cece teh 10 juta we. Bade kumaha ibu cing? Bade kumaha ibu-ibu? Nah, cing bade kumaha? Bade nyebaskeun kieu Bu, dasar rejeki anak soleh. Di mana we? Cenah bade kitu. Bade kumaha? Untuk seorang muslim nanti ada keterangan naon nu kudu dipigawe nalika urang menakan disebut aluqtah barang panimu. Moal toh jamaah muslim mah menakan barang panimu mah nyebabkeun asal jika anak soleh di mana we yeuh. Mangih mah rezeki mah di mana we teu kudu capek-capek. Moal kitu. Nah, maka seorang muslim dituntut waktu itu diuji keamanahannya. Ibu bapak kantos rupina ibu bapak ngadangu di sebuah media kantos di TV. Ayah hiji jalmi pada mele bandara anjeuna duka umit lepas sebagai bertugas sebagai cleaning service. Anu anjeuna menakan cek sebesar 3,5 miliar. Wah, gak ulang langsung. 3,5 miliar. Mun kapan aku ibu, duka aku bapak, duka dikumahakeun tah. Duka disakuahan, duka dikumahakeun. Kan ini besar. 3,5 miliar. Pan ibu bapak mah boro-boro 3,5 miliar. Menak 3,000 perak deh. Baru cilang-cilung. Tijak kela. Emu batur canak. Ya mah 3,5 miliar. Cingku mah. Tapi kulantaran eta jalmi anu menakan teh. Jalmi anu amanah. Akhirnya cek sebesar 3,5 miliar itu disetorkan. Diuwihkeun ka atasanana pada mal bandara keneh. Nah, lajeng ku atasanana sami kuna ieu ge kulantaran anjeunna teh jalmi anu amanah. Nya eta cek teh akhirna tiasa diuwihkeun di dugi deui ka jalmi anu kaicalanana. Karena pada-pada amanah eta margina Allah marentah setiap jalma-jalma itu mempunyai sifat amanah lantaran di mana jalmi geus amanah moal aya hak hiji jalmi anu karampas ya. Ibu bapak amanah terutama dina masalah katitipan-katitipan dina amanah ieu bagian si anu ieu bagian si anu kuantara bagian jalmina amanah hak batur anu kudu narima teu moal terampas moal ical margi nu nyepeng titipan eta jalmi anu amanah. Nah, ieu geus sami ayeuna jalmi anu kaicalan teh 3,5 miliar 5 miliar cek teh ayeuna katampi deui ku anjeunanana secara utuh ieu duduhkeun pribadi-pribadi anu jujur. Nah, keur jalmi anu jujur, jalmi anu amanah, Allah paratus ngeningakeun. Kalangkungan kasalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innal muqsitina, jalmi-jalmi nu jalujur, jalmi-jalmi anu adil aranjeunana engke aya dina mimbar-mimbar anu terbuat tina cahaya ku Allah disediakeun di dinya. Nuduhkeun derajatnya mereka itu adalah tinggi sekali. Kerjami-jami anu jujur jeung amanah. Nah, iwatu iman nu dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Naon margina? Amanah ieu priyogi dimiliki ku setiap jalmi tadi diniatkeun supaya aya hiji hak jalmi anu karampas. Lantaran umur hiji saat urang kana kaicalan teh
Di saat magalain batu, urang nuka icalan, cing bagaimana? Harapan urang, lamun urang teh harita, eukeur mah duit teh mana nyinyum, nyebunyi, kareclek pisan, mana nyinyum, tibang, naik angkot itu karena salah-salahan, tidak abusnya karena loket, geclik, weh. Ayo si horeng teh teu abus kena kantong. Jadi ke ayo turun teh teu tarapti. Turun juga teh turun. Geus teu ka imah dibuka. Uring duit teh ya Allah meunang nganyu. Hok sagitu gedena apa harapan kita? Cing naon harapan kita? Harapan urang kumaha? Harapan urang bakal nyamuk kieu. Sing mudah-mudahan we sing kapangih ku jalma anu jujur kitu nya, leres. Nya. Singkapan ku jaman jujur sugan we balik deui ka urang mun kapan kudu jujur mah tah bu orang lain pun berharap ti urang sadaya lagi kitu matak Allah marentahkeun ayat nu tadi sayatasna Allah marentah marane sangkan marane bisa mulangkeun amanah teh ka anu hakna eta bu nu patulapa tali jeung aluk toh Allah baris mere ganyaran di dunia jeung di akhirat. Tadi jalma anu pada meleban darat ya, tina derajatnya hanya sebagai seorang cleaning service, anjeuna kulantaran jujur amanah teh ditaekeun derajatna. Tuh dunia wae geus dibere buruhan, encan Allah ngajanjikeun di akhirat. Nah, anu kadua, Bu, anu patula patali jeung al-wadi'ah nyaeta al-ma'jur. Ari al-majur teh nyaeta mun ceuk urang mah buruhan atawa masalah upah nya masalah upah nah ieu masalah upah nalika jalma ngagawekeun hiji jalma ngagawekeun batur berarti sekaligus eta jalma teh geus nyekel amanah tah anu ngagawekeun teh. Artinya ada hak orang lain anu kumanehna kudu dibayarkeun. Nah, kapan cenah ieu masalah al-majur kudu dibek kembalikeunana? Ira dibikeuna. Nah, masalah al-majur mah sareng para ahli tafsir di dinya aja da ngundingakeun. Untuk masalah al-majur eta mah tergantung kesepakatan we. Ngan Rasul mah ka urang marentahkeun ke bikeun ku anjeun buruhanana samemeh naon samemeh kaluar kesangna maksudna mah samemeh manehna butuh pisan nepi ka ulah ieu mah geus gawe geus beres geus bulak-balik hayang butuh duit eta kadaguan buruhan dertekeun ngagawekeunana teh can dibikeun wae tah ulah nepi kitu masalah al-majur mah lantaran nalika urang ngaengke-engke ngalalai-lalai maka urang bakal tergolong ka jalma-jalma anu khianat. Nah, maka Allah mere gelar ka jalma anu amanah dibere gelar amin, orang yang amanah. Keur jalma anu khianat disebutna khain, jalma anu khianat. Tah jalma anu khianat mah ku Allah disadiakeun pangbalasanna teh nyaeta neraka. Eta bu anu kadua. Nah, nu katilu dina masalah al-wadi'ah teh nyaeta nu patulapatali jeung masalah al-ariyah. Iya. Ariyah barang-barang pihapean atawa barang-barang titipan boleh nah disebutkeun nama. Atau barang-barang injuman, barang-barang titipan, barang-barang pihapean, maka dirinya iraha ari masalah eta kudu dibikeunna. Nah, apa kewajiban kita nalika urang katitipan hiji barang? Nah, nalika urang katitipan hiji barang, maka kita punya kewajiban untuk menjaganya. Dan iraha dibikeunna kewe di mana nu bogana geus nyokot cenah kitu cek para ahli tafsir teh. Di mana bogana geus nyokot? Nah, pek bikin ku anjen. Urang wajib ngajaga, urang wajib miara. Tapi nalika ku urang geus dipiara, nalika ku urang geus dijaga, dareta eta barang teh ruksak. Bikin we saayana, urang teu kudu ngagentian. Ngan lamun urang ngamomorekeun maka urang diparentah bikin ngagentianana. Nu kaopat nu patula patali jeung masalah al-wadi'ah teh nyaeta ar-rohan. Ar-rohan naon, Bu?
barang jaminan. Nah, barang jaminan. Nah, barang jaminan ieu biasana diayakeun dina masalah hutang pihutang. Al-Qur'an lebih menunjukkan yang dimana anjeun ngayakeun hutang pihutang pek ayakeun ku anjeun hiji jaminan. Nah, sebutna arohan. Nah, ari arohan kapan harus dikembalikannya? Ibu namut barang kata tangga keur kapercayaan ieu we tah kapercantanan mah nya nyimpen borah naon we ti antawisna. Nah, rek barang anu berharga, rek barang naon wae. Nah, maka disebutna arohan. Nah, ieu dibikeun ke di mana eta geus mayar geus lungus beres ngalunasan hutangna karek teu boleh bikeun deui, pasihkeun deui, margi itu amanah. Lamun can punah mah teu naon ditahan. Lantaran ieu dijadikeun sebuah barang jaminan. Tapi nalika geus punah, teu meunang kurang ditahan tan. Ah, kewe kurang urang gadekeun heula we, teu meunang. Maka urang kasebut jami anu khianat. Ibu iman dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Rasul ngiyakeun kieu, la imana liman la amanatallah. Teu sampurna bahkan teu kasebut labogaan iman anu kuat jalma anu henteu amanat. Nah, itu. Jadi teu kasebut jalma anu labogaan iman anu kuat jalma anu henteu amanah. Lumawi prinsip amanah ia kedah dimiliki bahkan saya nama dijadikan sebuah landasan falsafah negara. Lamun negara pamimpin geus amanah, rakyatna geus amanah, insya Allah hirupna bakal barokah. Tapi geus pada khianat, kadituna bakal mafsadat nu bakal tumibah. Yaitu iman memuliakan ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Eta dina masalah al-amanah. Misalajengnya Allah Subhanahu wa ta'ala merintah ka urang, wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adli. Sarta Allah merintah upama aranjeun nibankeun hukum ka sahabae, hukuman we kunu adil. Kunu adil teh hukum teh ulah sigal digemor-gemorkeun, hukum teh cenah tumpul ka luhur, tajam ka bawah. Tah umat muslimah kudu adil we ka batur jeung ka urang kudu sarua. Nepi ka ku Rasul kan dicontohan cik Rasulullah kieu, Rasul ngingetkeun bahkan ngingetkeun ngabewarakeun. Lamun teh mah Fatimah anak kami mau ku kami langsung bakal dipotong lagi. Itu nudukan hiji keadilan Rasulullah mah teu pedah ka anak. Teu pedah ka kulawarga. Tapi tatkala hukum itu harus dijatuhkan, maka saruakeun we ka batur jeung ka urang teh. Hukum keur ka batur teh saruakeun keur jiga ka urang sorangan. Nah, lajeng Allah Subhanahu wa taala nerasakeun dina ieu ayat mua masalah al-adil mua biasa ka terjemah katerangkeun urang langsung wae sakedik deui nyaeta innallaha ma'a ya'idzukum bi sayatosna Allah teh nipangsaesaena nyaeta nganasehatan ku masalah amanah jeung ku masalah adil kamarane margi Allah eta salamina maha ngadangu maha ninggali ngadangu kana sagala perkataan-perkataan nu ku urang disirkeun nu kurang dijahankeun basiran ningali ka urang kana padamelan-padamelan nu ku urang dipidamel secara susulumputan jeung secara terang-terangan ulah kieu ah bae da eueuh batur ye keuna da ari urang nyahoeun ye mah keunana ka anak urang sorangan ye keun bae da santun urang nyahoeun mah urang sumputkeun we ulah. Allah itu menegaskan innallaha kana samian basira. Sayaktasna Allah teh maha ngadangu tur maha ningali. Ikhwatu iman rupina waktu parantos nujukeun kana Isa nya rupina nya. Cekap rupina khutbah dina ieu saat
Mudah-mudahan tina ayat anu tadi tiasa kurang kacanak manfaatna, bahkan mudah-mudahan tiasa kurang jadi-jadikan hiji manhaj yang Allah subhanahu wa ta'ala anjeunna marentahkeun ka setiap pribadi muslim sangkan ngabogaan sifat jujur, serta marentahkeun ka urang sadayana sangkan urang selalu berbuat adil kapada manusia, sangkan berbuat adil upama urang dibankeun hukum siga rek ka urang sorangan bae. Mudah-mudahan ieu khutbah ya manfaatna. Urang tutup bae ieu khutbah. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.